Wa boga duit teu? Boga duit jang naon wa? Lapar pan ngos wa ge lapar atuh bae dah. Geus poe ayeuna mah urang puasa heula. Jang, puasa teu? Naon? Wa ius anjay. Urang akalan. Tipu ku wa heuh. Heuh engke lah pokona urang boga ide. Mere duit wa. Hey everybody. Anjir, aku kaget. Naon itu? Keur naon wa? Keur naon wa kieu wa. Biasa we. Keur galau kitu. Heeh, aduh. Jomblo nyawanya. Kan apal di dinya. Eh atuh tong di tong tarik teuing gitu era. Aduh aing mah. Bae atuh. Yeuh. Ka beneran pisan? Ah. Dah nya. Uing panggih. Heeh. Kumaha gitu? Apa? Saha? Si Mahalini, si Mahalini ning. Anjir. Wah, eta anjing Mahalini. Mahalini si Rizka. Heeh, si Rizka eta aduh aing teh. Ah, keur galau kan si Rizka. Heuh, aduh kepikiran aing mah anjir. Wah, si Wa. Tadi panggihnya. Panggih. Panggih di mana? Eta di badinya luhur. Bener. Nanyakeun uanya ya. Anjir. Aya teh Ayus biasana bareng wae jeung Ayus. Nyungkeun nomorna. Nomor saha? Banyak teh nomor sendal. Sendal. Hayang Serius. Wah, biri-bikeun langsung dah nomorna. Teh, terus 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 nomor AA Ius. Oh, mohon. Terus terus kumaha? Sok atuh WA ku teh cabi teh. Nya. Ayo pasti pengen teh. Gambar jam. Gambar jam, naon gambar? Tandana naon eta teh? Gambar jam. Naon? Eh ya suka naon. Kuotana beak. Oh, jamret medannya. Ya kan ngabaso ikan bareng. Anjir. Lah ka AA eta teh. Asli eta teh. Aduh, aing mah. Eta nu dipikayang teh euy. Pas ngechat teh jamna. Naon tanana kitu teh? Ya kuota meureun. Ih, tadi kan mau beak kuota. Ya kuota. Nah, Si Rizka teh beak kuota. Heeh. Si Mahalini teh. Aduh, can gajian manehna teh. Karunya anjay. Ngarti meureun wa kudu kumaha nya. Lalaki mah tingali urang ge beak ku awewe mah. Hayang berenam bekeun, hayang ulin dikeun Ah, tempo. Pengorbanan. Mangarti we kita. Sok buru. Ah, ah, matekan manuk jadinya. Eh, aing mah tuh. Uang. Uang. Oh, can gajian manehna. Karunya. Nya atuh kitu mah da berekeun duitna. Jadi berekeun duitna. Bener. Keur kuota we heula. Ah, keur kuota mah kala aya atuh demi. Eh, mantap atuh. Saya ge hayang berenam tapi kan abi mah teu bisa ngaleuwihan ti AA tuh. Bos, Bagian nanti mulai nu pakene. Geus we atuh ieu lah keur meuli kuota mah bere gitu. Tapi benar balikan kuota. Ah, nanyakeun si eta mah dek ngajakan ngabaso ikan ngan jamna jam muter jam kitu lah we anak teh. Ini satu tong tong ngaba omong we geus pangmeulikeun kuota karunya anjir bebeb. Aduh, moal ge. Moal bisa lila teh teleponan jeung bisa 20.000 mah moal lah, 20.000 mah moal sagiga-giga acan atuh. Aduh, anjir ieu teh euy. Gocap atuh teu cepek lah. Ame jongjon ame pas sebulaneun. Eh teh telepon nunggal poe mah da moal mahi kadang. Heuh bingung Pan hayang YouTube hayang naon manehna. Hayang ningali TikTok. Saya karunya. Kalau ngitung heula ieu teh da duh aing teh keur teu boga duit tapi da keur cinta mah nya urang teh butuh pengorbanan. Eta beak segala, senang rezeki mah. Heeh atuh duh bener Pak. Tah, Pangbalikeun karunya bebeb. Ah, nu cepek mah bener. Salamkeun gitu I love you. Tah. Nah, salamkeun Ah, Omar. pokokna mah tenang we. Ade, Nah, salamkeun tepikeun. Mama nyaho cintana di Tungguan we pokokna mah. Di atas, di atas Siap. WA-nya. Siap. Ku abi di atas. Siap. Lumayan wah. Benar. Mah. Wah mah tukang tipu wah. Apa geus ayo. Ayo urang apa sih? A few moments later. Nah, anjir. Ya yang teh eueuh ngawe-awae geuningan euy. Cenah beak kuota. Can nepi kitu kuotana. Ya satu mungkin 2 jam anjing can nepi-nepi. Ieu mah anjing babangus goblok. Nipeng jiga nama. Aing susulan deui ieu mah geura.